Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Firman Esa Channel akan meliput acara siraman keponakan. Meskipun hujan, ini siraman akan tetap dilaksanakan di tempat kediaman, di tempat ini dalam. Ini proses mau penyiraman, mau meskipun hujan ini, meskipun hujan ini proses meskipun hujan nih di nyampe naik gini tuh. Proses penyiraman akan segera dimulai dan keluarga semuanya akan melanjutkan ke bawah. Ini semuanya. Meskipun hujan ini, tapi siraman akan tetap dilaksanakan. Pada seorang laku hebat di tengah-tengah ieu acara masihkan aya kursi nu kosong nu tiasa dicalitan ku sadayana bagat sa engkana lungsur kana kursi nu parantos disaewikeun kanggo sasarangan di tengah kana acara siramanana Neng Siti Nur Asia. Hatur nuhun. Wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Kelancaran kerusuhan rahmat sareng maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak Ibu hormat dan syukuri agama teu wajib malih teu sunat-sunat acara. Sok sanaos hidup pada rumah tangga teu ngayakeun acara mama sareng apakah hidup saat tos hidup ditikah ku calon hidup ini maka tos tak
kewajiban memaksa apakah hidup lungsur kewajiban mamah apa di ayeuna bakal ngeraskeun tanyaan mamah sareng payuna jadi ngaraskeun hartina hidup ngarasakeun hese capekna mamah waktu terus hidup kapungkur dipuktoskeun ku tanya akhir kahuyung kurang sadayana sakinah mawaddah warahmah amin ya Allah ya rabbal alamin eta disebat sirangan teh. Bapak Ibu hormatin simkuring salajengna parantos katawis kurang sadana esinjan nu digelarkeun jumlahna aya 7 pilih nganaha nana urang geus a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir lana ya Allah faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salajengna mangga singjangna lajeng aiskeun ka tuang putra kongkoyang gending ka tuang putra. Bismillahirrahmanirrahim. Neng Siti Nur Asia kapungkur dinten Rebo tanggal 1 Maret tahun 2000 hidup kubra ke alam dunia kumamah dirawu di pangku dipikanya dipika asih dipika didehir nanggein dong beberena hidungna neng-neng di ayun ambing berang jempeti tekaraos ayeuna hidup geus dewasa geus sawawa geus jalujug jangkung ngaliwatan indung aya niat kabelai nyunjung nu geulis ayeuna di ayun ambing deui ku mamah batur raraoskeun ku hideung hadeut makanya mamah asihna aisan mamah jang hideung sababageur ieu teh mangropikeun aisan panungtung jang hideung najan mamah beurah ku rasanya beuteuh ku rasa deudeuh tapi mamah sadar jodoh hidup geus titis tulis diajali anu moal beunang dipungkir ti
dinten ayeuna mamah ikhlas nganterkeun hidup kana lompat kabagjaan rumah tangga. Gedengan hidup bager aya rame hidup anu dinten ayeuna nya pelita. Jadi simbol jang hidup eta pelita. Wir bapa anu salamina nya angan ka hidup ku cahaya iman, cahaya Islam. Tapi ka hidup apal mana nu hak, mana nu batil, mana nu halal, mana nu haram. Kupi dulu tilman tenak rama hidup bager. Dinten ayeuna rama hidupnya nak bae eta pelita jang hidupnya angan ka hidup. Nganterkeun ka hidup kana lompat kabagjaan rumah tangga. Ku kitu nak bager gradiatan ti ayeuna keneh yen hidup rumah tangga teh lain budak-budak harta sabab harta mah aya beakna, lain budak-budak rupa sabab rupa mah aya ruksakna. Tapi niatan ti ayeuna keneh bager yen hidup rumah tangga teh sejak ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, yakin bakal kahontang cita-cita. Kawan keikhlasan mama, tak ikhlasan apa bager. Kena lengkahkan sampean hidup anu katuhu. Auskeun bismillahirrahmanirrahim. Mangga bapak jajabkeun tuang putra ke pelaminan. Mangga bapak ngalajeng ti payung. Nempuk kerenana tuturkeun drama hidup bager. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga bapak jajabkeun tuang putra ke pelaminan. Dampal sinjang aku bapak, ya sinjang janten saksi, kanya mamah sarang apa. Lempeng na ya sinjang sami sarang lempeng na niat tuang putra, anu sejak ibadah rumah tangga kudu ati mamah sarang apa. Insya Allah bantana bapak baca. Bapak, pajedan bapak, ayah, insan awli Allah, nu salamiya dipikaya aku bapak. Terus tantos mama bakal ngerencangan bapak salamina. Namun tuang putra bapak nu aya paedan bapak, putra kadua bapak Neng Siti Nur Asia. Ayeuna Allah paratos ngeplehkeun rahasia na paratos dipaparenan jodoh ku Allah Subhanahu wa taala. Tantos tanggal walarna ngalih kacarogena. Nah bapak paratos ikhlas kanggo tuang putra. Ngalepaskeun tuang putra kamu ditingkahkeun ka pilihan manehna bapak tos ikhlas. Lillahi ta'ala bapak. Alhamdulillah geus. Kadang ku hidup ka ikhlasan ramah hidup. Tangtos mamah ge sapu ngaridoan ka hidup. Bagja hidup barek rumah tangga masih kira aya mamah sareng apa anu ngadoakeun ka hidup. Bagi teh saalir murangkali kembali nikahan ku bisa dicerikan di pakuburan. Waktu lah hidup ayeuna namplokeun kanya ka mamah sareng apa anu ngurus nikahnya ka hidup. Cukup lantaran ku pernah hidup ka alam dunia. Bapak, tawis bapak parantos ikhlas kanggo tuang putra. Baga buka sinjang anu meuli dina salira neng sareng bapak. Udara ku bapak sinjangna. Tawis mamah sareng apa ayeuna parantos cupar kawajiban ngurus tuang putra. Titipkeun tuang putra ka Allah, titipkeun ka calon carogena. Mudah-mudahan sing tiasa naraskeun kanya mamah sareng apa kapayuna. Amin. Ya Allah, ya Rabbal alamin. Gelis, ayeuna waktosna hidup nyuhun dihapunkeun ka bapak sareng apa? Carikeun mamah sareng apa dina kursi ku hidup bager. Sida ngarendeng calikna. Nu geus calik dihandap, mayun ka mamah sareng apa bager. Neng, cepeng panangan mamah sareng bapak bager. Sakedapat Neng tetep pambentek mamah sareng apa cu tangdah sakedap tetep pambentekna tinggal secana bager sing dugi kanya ahna kana dada hideung sing dugi geter kada deuna kana dada hideung bager margi bantana pisan insan aulia Allah nu digubrakeun ka alam dunia pikeun mikanya ka hideung mika asih ka hideung ngurus
ngabiayaan nyakolakeun ka hideung pantena pisan anu aya paeuna hidup kantosna kandung hidup salapan sasih lamina dina kaayana selungse daya papada hanya ngigir lain nangkaraksa ngada gendel hidup dina kesakena salapan sasih hidup ngabotan rahimna tapi mama ikhlas terlepas tina doa siang wengi jang hidup bakosna kandung hidup jumrit kana maha suci ya Allah sehatkeun pun anak panjangkeun yuswana agungkeun milik rizkina pasihan takdir nu sae dunia akhiratna ya Allah kita jeung kitu doa mama cik apa dina waktos hidup aya dina kandungan Allah salapan sasi wakosna hidup gubrak ke alam dunia hari tapisan mama keciak teuing ngajulkeun pati guyang getih lalaparan nyelamatkeun hidup sangkan hidup salamet ke alam dunia tapi harita nu aya dina lisan mama nu minta disalametkeun dengan hidup ya Allah salametkeun pun anak salametkeun pun anak tadalih kana kanyeri malah nyawa nu hiji-hijina nu ditaturkeun jang hidup ku agung kakayaan kanu janten putra gubrak hidup ke alam dunia tinggal hidup tos aya di alam dunia rasa nyeri nu tadi kapopohokeun tinggal hidup anu sampurna lahir ke alam dunia geulis ranculit teu aya kakirang tadinya pisan ramah hidup syukuran kanu maha suci hidup dirawuh dipangku ditatap dikawit mastaka tanpa sampean ya Allah kini ieu pun anak nu diantos-antos salapan sasih lamin tos lahir kalawan salah tadinya pisan bager ramah hidup dan cekeun keimanan dina hidup ngaharewas kalawan lirih uswah tanu halus pinuh kayaan dina cekeun hidup nu katutu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas salah hayya 'alas salah hayya 'alal falah hayya 'alal falah Allahu akbar la ilaha illallah beres kadana tidak cepil hidup buka tubuh najan diteraskeun ngobatan tidak cepil hidup nu kencang najan hidup moal ngarti kana hartina tapuguh hidup mangkakara gubrak ke alam dunia orok beureum ngaranna tapi hari tapisan bageut salaresna ramah hidup nancupkeun keimanan dina dada hidup ngenaokeun ka hidup saha nu kudu diibadahan saha nu kudu dituturkeun kewajiban hidup naon wae ku apa harita dikenalkeun geulis Allah nu kudu diibadahan Rasul nu kudu dituturkeun kewajiban hidup di dunia nya eta salat sabab teu aya di jeung raih kabacaan iwal ti eta bageura harita geulis anaki ramah hidup cu najan teu dilu ngandung teu dilu ngalahirkeun tapi mantena anu tanggal walar payunan Allah dunia akhirat pantena gedung hulupet nyawa dilarian apakah nu halalan thayyiban jang hidup ceuk parimasana hulu dijieun suku-suku dijieun hulu teu isi ditunjuk-tunjuk curug batur kahoyong hiji jubadanan kahoyong hidup biasanya kolakeun hidup biasa masantrenkeun hidup pano apal mana nu halal haram alhamdulillah ayeuna hidup tos dewasa kupamor badan marantena hidup ayeuna tos ngartos tiasa hilah milih nu bener jeung bahkan ayeuna Allah parantos nyebrehkeun rahasiana hidup parantos dipaparinan jodoh turun ke atas saya kan bagi ridallah fi ridal walidain wasuhutullah fi suhtil walidain ridal Allah aida barantana bebentuk Allah aida barantana begitu na bageun ayeuna pisan waktosna anu pas anu tepat direncangan lungsurna hujan saat ijabah saat doa ijabah ku Allah maka gelis
geranya rios kulitnya lira mayun kalau maksar apa kedalkeun kahoyong hidup kedalkeun doa hidup payudana ngalampungan nyarios payudana bangkaheun. Ari alhero Bapak Tuang Putra parantos selesai panjang ke dihapun dan oge doa ka Bapak nah Bapak yang nusulan pangapun kanggo Tuang Putra abdi ya Allah ya Rabbal alamin al-jannatu tahta aqdamil ummahat surga aya di lapang sampean Bapak lain hartina hidup kawilah-wilah tanya Bapak namun pantas kahalaos ku hidup tanya Mama anu sakitu ageng gajah hidup begitu da bager ayeuna pisan tanggal ngabukoskeun hidup kurang kali anu salehah nu nya ka Mama payun sareng Mama coba payun-payun sareng Bapak gerak ngaras wasuh dampol simpen sampean Mama dina pangkonan hidup bager. Hidupnya kita bersih seperti bersih nah hidupnya ke Mama bersih nak niat hidup merek rumah tangga kudu ati barang tanah insya Allah hidup bakal banyak. Cekap bener simpen adukna candak minyak wangi dan segitar sampai yang bawahku hidup bagus jadi saksi jam hidup jadi simbol jam hidup akhirnya jadi kita sampai yang bawahku minyak wangi namun tidak kehidupan nyata tidak hidup nasa atau hidup rumah tangga hidup pernah nyanyitan bawahku ahlakul karimah sama bina cekap bagus kamu tawis hidupnya ke bawah kamu bukos tidak hormati lawan kalujutan sepuh gelis tengsikan nah kerasa hidup kecelakaan cai soca tidak gampang Mama kerasa sore ikhlas sanes maksa nyembah ke pangeran tapi iya tawis hidupnya ke Mama kalau melahirkan hidup sok calik namun dosa kedik banget lajeng cepeng sampai ke Mamahku hidup tunggul bager kecelakaan cai soca hidup Mamah cepeng mastaka neng doakeun Tuang Putra Mama ieu abdi putra kadua Mama sumuju jungkur dina pangkoran Papa malah kecelakaan cai soca kana sampean Mamah teu aya nyuwun dihapunten tina sadaya dosa abdi salami ieu dipinanya aku Mamah tapi abdi selingan nyiri ku bahasa abdi nu teu raos Mama sok sieun eta jeneng banja rumah tangga aku ngapunten abdi gelis cekap bager gugah rangkul Mamah cumpluk Mamah sekali disoleh nu gelis ngaharewas ke Mamah suhunkeun doana suhunkeun hapuntenna margi yakin doa ti mantena ijabah Allah bangga Mamah kasihkeun doa nu pangsaya kanggo Tuang Putra dunia akhirat nak rumah tangga
yakin doa Baba mustajab kentenan direncangan kuturun hujan saatul ijabah. Insya Allah Allah kabulkan doa Baba. Amin ya Allah, amin ya Rabbal alamin. Cekap gelis isut kening mama tuh kening mama lagi takakne doakan tuang putra ku Baba. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hablana min azwajina wa cekap bagel ngalih ka Bapak Soleh sabi sapertos ka Baba simpen dampal sampai apa di lapang pada hidup kalau salajengna hidup wasuh dampal ya sampai kapukur kadang-kadang dari hidup paling itu sampai akhir hidup tapi para ketika bacaan ayat-ayatnya ayat hidup wasuh singnya asing dari ulah boga rasa singnya soalnya agak bisa jasa ya sampai akhir hidup jantung sekali ngawasuh nak mudah-mudahan Allah surti hapus dosa-dosa kita kaya dari bapak sarang apa salah ini bagi amin cadak andung dah bagi bersihkan gelap sing bersih seperti bersih lah hidupnya apa bersih dan niat hidup ngerek rumah tangga kudu aktimaran tenang insya Allah hidup bakal baca baca dunia baca akhir cekap bager lajeng canak dari bidak wangina segitan dampal sampai apa ku hidup besok usapan ku hidup Mama jeung apa mah bang tahun-tahun hidup ayeuna hungkul usapan Mama apa kebersihan kotorna dina sampean hidupna saawak-awak ku Mama dibersihan tapi kah hidup ayeuna dewasa terus dipikanya aku barat tenang cekap bageut rampel apa tuh peluk Bapak Soleh lagi Bapak pangrangkul tuang putra kedoakeun doa Bapak nu pangsaena ka tuang putra dunia nah akhirat geus kedalkeun ka nya akhirna menuju tentrama hidup perdih doa hapuntenna yakinkeun dijabah ku Allah Subhanahu wa taala tangtos dinten ayeuna ge mamajeng apa bakal dihukeun dihapunten ka hidup bisi salila mamajeng apa ngurus hidup ayeuna hoyong hidup nu cantik keduna aya cara ngadidik mamajeng bapak nu sapa bersih agama anu mama hidup cilaka kapura mamajeng bapak banget dalam sakit dukanya mama kabisa mama kemampuan mama sareng apa ka hidup mudah-mudahan hidup ulah ngadak wajah di mahkamah Allah anaki kampura mama kampura bapak banget doa mama jeung bapak salila rajang hidup mudah-mudahan hidup sing nepi kana cita amin ya Allah ya Rabbal alamin cekap gelis lajeng kensun kening apa cu Allahu Akbar tungkul kana pangkoran apa Bapak cepeng mastakane lajeng doakeun tuang putra Bismillahirrahmanirrahim Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama amin amin ya Allah ya Rabbal alamin cekap banget alhamdulillah pangapunten ti pamasareng apa ngocor ngagelentar jeung hidup bageuna dinten ayeuna sanes pamasareng apa nu ngarencangan hidup nu hoyong ngaduakeun ka kita aya nene malah aya raka hidup sideku cepeng pananganana tak pamamaka nenek heula cuk cepeng pananganana cium ku hidup bebenis buka rangkul salila nenek peluk nenek cu kaharewas ka nenek suhutkeun doa najak hidup
Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak dene doa bangsa yang dalam tingkat calon pengantin Kak Neng Siti Askan. Mudah-mudahan ini dapat kabul Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Cekap bager lungsur tidak pelakon ada keraskan karaka hidup cuk. Satu acara nulis panggah tetap heula aa. Sing dugikanya anak ada hidup bager. Raka hidup salame ini sagulung sagalangkeun hidup diurus dipikanya aku mah masyarakat. Hidup menggadulur dan hiji-hijina aa cuk. Tanpa aa bakal jadi kolom atau napi jadi sepuh nu dituturkeun hidup jagat. Dinten ayeuna Allah ngebrehekeun rahasiana hidup di paparinan jodoh pampain aku Allah. Tu geunis dirasuhkeun ka ikhlasanana. Pilih aa yang kulit tidak pada kualatan hidup ngajodoh di pasian jodoh ku Allah. Kutah geulis ngaharewas ka asuhkeun. Suhkeun ka ikhlasanana. Ngarewaskeun ka aa bageur. Kedalkeun nyuhkeun ka ikhlasanana. Bagi jodoh pati baca cilaka urusan Allah kurang keterang kurang salaku umat kedah nampi karena sadayana iman rukun iman kedah dipercaya ke orang sing ikhlas doakan tuang rai mudah-mudahan tuang rai rumah tangga nasa lagi lah baca dan gitu dari mudah-mudahan ku Allah sing dicakepkeun kana jodohna tiasa nyusul teh gaduh istri anu ditahoyong ku aa. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tulis suka kening aa cuk sing kening nego ugah rangkul sakali deui cuk. Allahu Akbar. Mudah-mudahan kalau dah hidup sanes ayeuna hukum di sisi salabina lain berdunia tapi berat ketika akhirat janjana hidup kesepakat rumah tangga tapi hidup sing jadi lantera kayak mamah sareng apa salabina. Amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Cekap bager lungsur tina pangkuan anak cuk si dekuk payudana. Amin ya Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah. Cekap bager ngalih ka emang cu cium panaganana kajeng munggah ngaharewaskeun doa pangsaena jang hidup cu. Allahu Akbar. Ma pinuhan kasuhun kamu abdi. Mudah-mudahan rubah tali abdi aya dina kabacaan salamina kudu arti sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Cekap bager aya teteh bager sok bager cepang pananganana lajeng gugah bageran kul salirana perlu ngaharewos suwun keduana. Cekap bager teraskeun ka bibi hidup cuy rangkul salirana ngaharewos ka bibi suwun kedua nu pangsayana jeung kabacaan rumah tangga hidup bager. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bibi hatur nuhun kana doana janten kakiatan hau abi balik aja rumah tangga cekap banget teraskeun deui cok cium padangan bager lagi kana salirana harewaskeun bangga tiupkeun kana bedana surkeun kasihkeun doa nu pangsaena ka tuang Allah. Amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Cekap bagan galih kabibi hidup nu sanesna sami sapertos tadi rangkul salirana jeung harewaskeun kabantana suhun ketu anu pangsaena kamu hidup kau kabacaan rumah tangga hidup salabina bagan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Cekap bagan nak teraskeun deui saperti hidup nu sanesna bagi hidup nu sanesna rangkul salirana harewaskeun kabantana suhun ketu anu pangsaena kau kabacaan rumah tangga hidup. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Cekap bageun kalih cuk. Doakan tuang Allah bibi. Mudah-mudahan doa bibi jantan kabacaan, jantan kakiratan, tanggo neng kembali diajar rumah tangga. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Cekap bageun teraskeun kalau sanes. Alhamdulillah bangga pasti kedua anu bangsa yang akan calon pengantin insyaallah dengan tawis orang sadaya anu bapadi tempat aya doa anu diajarah ku Allah Subhanahu wa taala. Bapak mangajeng salengkah bapak kapayu salengkah kapayu wios bapak diangkut teh samaya spasi sendana oh sawang sulna lajeng bakal disimpan bapak pelitana dina hadapan gentong catak cai sasiwur ieu pelita sok salaosnya akan ka urang sadayana namun dina ieu pelita aya sene-sene ciri hawa nafsu sok sieun kacadakan rumah tangga neng kalau tak ilasan bapak mangga bapak pareman ku bapak sing dugi ka pareum. Alhamdulillah mudah-mudahan pareumna ieu seuneu sing sami sareng pareumna hawa nafsu dina dadan neng kali itu neng nya mana anu geuning bersih tiasa ngajalkeun rumah tangga leuwih ka yang kurang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mangga bapak tiasa kapali ditu oh bangat neng salajengna bahekeun cai doa ti mama sareng apa mudah-mudahan ieu cai tiasa kumbahara dan lahir batin hidup bae. Mudah-mudahan hidup bersih manahna bersih salirana biasa ngajalankan rumah tangga dan juga yang kurang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Maka salajengna nu geus calik dina kursi hidup bageun sing beri paparinang kahormatan kanggo bapak mangga biasa pangpayeunang ibakan ka tuang geus templakeun panangan kaluhur aminan doa ti mamah sareng abdi bapak bageun bangga babat canak caina sagayu lajeng panangan kiwa bapak simpen kana embun-embunan neng panangan kencana kana embun-embunan neng lajeng doakeun tuang putra. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Bapak kocorkeun dikawit mastaka dugi ka dampal sapeana nyanak salangsulan di bapak mangga caina kana salirana bapak kenca katuhuna kana salirana bapak kana tak-takna apa sawangsulan deui mangga pasihan panangan anak bapak karena panangan lajeng kolocorkeun dugikeun kana sampean bapak kana sampean anak bapak kocorkeun ka payun. Alhamdulillahirabbil alamin. Cekap bapak terdohor mangga tiasa kapalikeun caur neng bapak kapalih ditu kapalikeun caur neng mohon bapak mangga lajeng neng mangga bayun ka bapak cusum tangan bageun cusum tangan heula bageun ka bapak. Alhamdulillahirabbil alamin. Cekap bapak hatur nuhun banget tiasa ngantos dina kursi deui bapak salajengna mamah mangga tiasa nyaketan ka tuang putra candak caina mamah lajeng panangan kenca simpen dina embun-embunan neng teprakeun panangan doa mamah tampi ku hidup. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi hablina sholihin Rabbi hablina sholihin Rabbi hablina sholihin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teraskeun bapak mangga salajengna nyanak deui sawangsulan kana salirana mamah kenca katuhunana kana tak-takna mamah mangga kapayunkeun mah nah laras. Alhamdulillahirabbil alamin. Lajeng nyanak sawangsulan deui mamah pasihan kana pananganana dikocorkeun deui ka dampal sampeana
Alhamdulillahirabbil alamin. Cekap oge pamah mangga disimpen siwurna lajeng kapal kencan neng ngapunten gelis salib cuka babah suntangan banget salajeng simburi paparenan kehormatan kanggo nenek penginten Ibu Ai Bariyati mangga tiasa lungsur tong ibakan tuang kuntu atur punten panginten ku cuaca sareng rada laledog panginten mohon simpen tidak bonat neng gelis taprakeun panangan tapi doa ti nenek bageun cekap sawang sulan wae panginten kanggo ngulung lagi nu sanesna. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pangga wala terakeun neng subhanal salih. Alhamdulillah cekap mangga disimpen siwurna lajeng atur punten kapaliki walet neng panginten ngalangkungna lajeng tebeli suntangan ka nenek cu tanggal salajengna simberi ngaturanan kanggo Ibu Nina mangga Ibu Nina tiasanya ketat kami bakal tuang Allah pembunat neng tampi parang doa ti bibit cu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas sholihin Rabbi habli minas sholihin Rabbi habli minas sholihin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Cekap bibi hatur nuhun mangga kapaliki walet neng lajeng nu beri salin ka bibit cu kanggo salajengna simberi paparenan kehormatan kanggo Teh Ai Siti Saada mangga Teh Ai neng calon pengantin doakeun heulaku kateh bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas sholihin Rabbi habli minas sholihin Rabbi habli minas sholihin. Amin ya rabbal alamin. Hatur nuhun mangga tiasa kapali kencaeun neng geulis salib cu bageun ka bibi hideung salajengna simberi paparenan kehormatan kanggo Mamang Uban mangga biasanya keteh Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Cekap hatur nuhun aa mangga tiasa palikeun calenne gelis salim cuk ka Mamang hidup bageun suntangan mangga kanggo salajengna diteraskeun ku Ibu Mimin saatosna Ibu Mimin panginten diteraskeun ku Ibu Risnawati mangga canak caina lajeng cepok bon-bonanana doakeun ku bibi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Cekap bibi hatur nuhun mangga kapaliki walet neng geulis salib ka bibi cu. Alhamdulillahirabbil alamin. Maka salajengna ka Ibu Risnawati mangga tiasa digentosan heula eta amang pancanakeun aduh nya teuing urik nya teuing sakadar saleh leungeun mangga cepeng bon-bonanana. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Cekap bibi hatur nuhun mangga kapali kiwalan neng lajeng geulis salib ka bibi hidup kanggo pamungkas dina ieu acara kanggo ngibakan diteraskeun ku Teh Dais mangga teh lajeng canak caina sasiwur simpen panangan kiwa dina embun-embunanana neng tamprakeun panangan bageun. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sok bageun nu ayeuna panangan hidup tepukeun kana damis cuk tutupkeun kana damis. Alhamdulillahirabbil alamin. Salib cuk cekap matur nuhun bibi. Alhamdulillahirabbil alamin. Kanggo salajengna panginten pamungkas aa mangga tiasanya ketat kaduangan aos aa anak-anak neng. Namun menurut papagon sepuh kapungkur anu kedah ngibakan ka calon pengantin teh kedah anu tos rumah tanggi malih kedah tos putuan saudara kitu. Kumargi panginten aa mah ieu masih keneh lajang sakantenan urang pakaulan janten aa sanes ngibakan tapi diibakan satuju sadayana. Wios pami aa diibakan Bapak Neda Widi wios Bapak sakantenan pakaulan urang doakeun wae ku urang sadayana mudah-mudahan aa oge panginten sing dideetkeun jodona neng geulis ngadeg cu aa nu calik so pak kitu nya. Alhamdulillahirabbil alamin. Neng kapangkeun aa sok neng nyanak heula caina sadaca libakan urang doakeun heula urang sadayana putra mamah sareng abah anu kahiji jenenganana Cep Yogi leres Cep Yogi nya bapak mamah mohon urang doakeun heula urang sadaya mudah-mudahan tamprakeun pananganna. Aminah. Mudah-mudahan ayo gen sing dicakeutkeun jodona. Kenging jodoh anu geulis sadayana geulis hatena
beunghar harta beunghar hartin kudu ati rai calon pengantin oge ke ti mamah sareng apa mangga geulis bahekeun cai doana kana mastaka aa. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan aya dina pangabul Allah. Pilu wangsulan bageun mamah apa bade ngiringan nyebakan tuang putra bangganya ketat nuhun. Neng bade sawang-salang wae diteraskeun ku bapak bangga mamah deulih bade nyebakan tuang putra sami bangga. Alhamdulillahirabbil alamin. Bangga bapak ceceh ku bapak. Pasihan doa pangsaena dina dada kanggo tuang putra abapa numpang ageuna. Alhamdulillah acep. Aminan bageur. Alhamdulillahirabbil alamin. Salajengna mamah bangga mamah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dicecehkeun mamah mangga doakeun tuang putra. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Cekap. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah bangga ngadeg neng papayun-payun sareng aa peluk sok bager. Alhamdulillahirabbil alamin. Babah taking wakapuka bapak sangkan kenal orang di kota sasarangan kapan hidup bapak mangga uwi deui. Alhamdulillah mudah-mudahan hidup sing janten lan terah kanya mamah sareng apa salamina sing biasa janten lan terah nganterkeun mamah sareng apa ka surga. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mangga nu geulis cali aa biasa ngajanjar sareng mamah apa orang di kota sasarangan mangga. Senyum aa teking tegang aa. Lagi siap 1 2 3. Parantos bade gaya bebas 2 3 gitu majang sakedik bapak boleh dada nengna mangga dada gitunya. Alhamdulillahirabbil cekaplah bapak mangga dilungsurkeun. Kalau acara terakhir banten aya 10 panen nu bade di Qur'an 1 2 3 panggon. Aku braga aku 2 pananganan na tuur hiji kadana teh bade uyan deui wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yufi ni'amahu yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu laka syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimatin sultani. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar waj'alil jannata ma'al abrari ajiji ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka al-ijabah wal maqbulah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir. Atas. Siap. Mayun sadayana katim foto mangga senyum sadayana. Siap 1 2 3 tangan. Bagi lagi siap 1 2 3. Gaya bebasnya siap 1 2 3 gaya bebas. Boleh bebas setelah itu mangga. Alhamdulillah. Teking ibu kabu ditahan ala sakedah. Hapunten tina sadaya kahalapan kalpatan sim kuring undur diri billahi hidayah wa taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.